Urang mah sesakene meureun urang teh jarang inget kana naon, kana mah, kana maut. Kaituna warrobbatu fil akhirati, ibu jalmi anu seueur mengingat kematian mah cenah ge warrobbatu fil akhirah, manfaat jeung paedahna bakal resep kana perkara pi akhirat. Lamun ningang datang waktu lohor teh, alhamdulillah geus lohor weh. Ah, urang teh enak teh geus geuninganan nyaring jam 12 teh, ah sakalian tahajud ah. Geus 2 rakaat teh, ah geuning geuna tahajud teh, ah arek 4 rakaat cek urang teh. Geus 4 rakaat teh, arek ditambahan di asa aya nu kitu ibu. Aing mah palebah budak we orok tengah peuting nyari nyari cenah sia mah.